Satungtung hirup jelema mah ngagugulung anu bau urap jengkol. Kuring lempang mapai-mapai nagalengan leak liuk kahanap neangan liang aya liang dikorekeun ngaracang dicolokan ku kuring ku urek panjang eupan asyuk kanu liang jero pisan segala teh di jero aya nunakan kuring ngangkat bari rada lalaunan sing horeng teh belut nage gede pisan belut ngangkat ngagantung kokoleangan mun geus kaluar belutna murungkut deui cabok sia weung naon cabok mun geus kaluar belutna murungkut deui jorang sia teu ngora monis kada lagu batur teh kuring leumpang mapai-mapai nagalengan luak lieu ka handap neangan liang aya liang bala dikorekeun ngaracang ngada katempo liangna diasupan dicolok ku urek panjang eupan asup ka nu liang jero pisan teu karasa di jero aya nu nahan kuring angkat bari rada lalaunan sing horeng teh belutna ge gede pisan belut ngangkat ngagantung kokoleangan mun geus kaluar belutna murungkut deui eta nu murungkut goblok jorana sia nah ada gelut mah sok belut angkat ngagantung teh murungkut belutna mapan kekerepengan siap leres paman murungkut wae belut mah ah seruana mah seruana mah seruana sih 11-12 si dawala dawala ah buru sya urap jengkol pacamat urap jengkol bapakku diurap di kalapaan di kalapaan urap jengkol Asep Suryana urap jengkol bapak guru diurap di kalapaan di kalapaan dagang nama diangkleng-angkleng pak guru eman urap jengkol samarana gurih mangga galekan yeung haraneut kene geramanga bapak camat gara lekan eta urap jengkol agan lekoh samarana tongtolang nangka ya tongtolang kawinan bapak si bapak dikawin deh tong era urap jengkol karesep salarea tong tolang nangka bapakku kawinan bapak sama tong era bareng ah urap jengkol dibelah dua menang mekprek hanya kalbau bau-bau ge ngeunah nu bau mah osok ngeunah init isuk balik sore ngabelaan anu bau teu
budak orang teu aki-aki masih seneng kanu bau. Satungtung hirup jelema mah ngagugulung anu bau. Urap jengkol. Mapai jalan satapak rek ngajug-jug inung budak nu cerik cari nakdak peda teka beli wedak. Kamana we si eta mah kumitoka di benuan peda budak menta jajan nganyuka warung teh diberehan sabab gede keneh tungakan. Nyakapaksa kuring lunta ngasera kumitoka rek nganelken pangabisa main gitar dagang sora penghasilan tesapira cukup meli sate doma tapi mun ayam milikna pamajikan hayang dua. Laguna judulna nyandung anjing. Cerita mah kanu kitu ngalestarikeun kaum hawa jeung mah. Lalaki teh nyandung jelema linglung. Eh si kan weuweuh deui liang abuh deui kadinya kadinya deui. Pan aya nyandung mah aya variasi anjing. Muka jeung aya variasi sagala si Edan. Kumana karep weh. Alah, sep kumaha sep pendapat sep? Ampun bawat. Ampun wae weh. Cing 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 mentade lagu deh. Oke. Tapi laguna nu penting aya lagu nu sia nyana mah bisa lamun laguna ngaruksak boleh. Cing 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 mental lagu alah telah kata kedengeran oh naul kedengeran deh kaceretan curug sinulang denge wani sabarahan wah maka jengmayan KBG anjing suara tenda kudu di paraban duit kan bener siapa kudu meli susu soda ngarah terserak ayah teker meli susu soda na tah ah 2000 anjing teh jaman ayah pejabat nyecep 2000 teh jaman bro cing wajing denge di curug Cinulang terus ulah kanteng sosonoan bisina kausap setan ngalakukeun nu dibendu pangeran alus religius pasina mah euy religius pasina mah di curug Cinulang kabogoh kuring cerik balilihan pedah barang anti kabongkaran mun geus kitu diecer jadi loahkan nu mata kade hati-hati gan awewe mah jaga tak kahormatanana lamun barang antikna geus kabongkaran demi Allah kadigunakeun goceng hargana rokarep we. Seretan kucai Kang Maman. Hei coy Kang Maman kapan lagu aing ya man cek aing Maman Maman anjing dengekeun kapana karep we kabasehan rencang kahampangan mengket pageh anu nyelap dina palangkakan mun katojos bareuhna 8 bulan edan aduh ya Allah didak teu penyanyi didak
Goblok anjing teh artis dicecek anjing. Si goreng kumaha karep. Berjuang ulah bae dicecer mah. Jauhan. Mapipitu tepan urang teh patrangan teh mapipitu pahlawan teh. Madat, mangani, mateni, main, mabok, maling, madon. Naon ai madat? Berjuang tong dibarengan ku bari ngaganya, ta madat teh. Sakumaha urang jago, sakumaha urang luhur jabatan, gede pangawilah, gede pangawaruh. Lamun urang geus terjerumus kana narkoba nyaeta ngaganya atawa madat teh. Runtuh komara jeung wibawa dirinya. Aya nu disebut mangani, mangani teh ngaraheutan hate batur. Berjuang teh ulah rek ngaraheutan hate batur. Kudu buleut teh ka urang teh karena Allah sepriing pamih ramaing gawe di mana nulung tong manang naon-naon. Ulah ngahileudan wungkul. Aya mateni, mateni ngabunuh. Aing ngabunuh teh pan jauh eta teh pangajak setan. Kapan dona teh dibunuh anjing ieu teh? Oh. Anjing. Goblok. Aing saat kitu mobil naon tarik-tarik teuing anjing. Mobil Ferrari. Samping aing nepi ka pegat goblok teh. Pegat karetna bener tuh. Kolor ka babaku angin morosot isin ku bapak camat disangkana areng porno aksi punten pak kubu punten pak camat sanes bade porno aksi ya aya mobil Ferrari ngaliwat tarik teuing morosot isin ku bapak guru eman bapak kepala sekolah suka SD suka menak. Ade bener tilepan euy ai apa. Pan urang teh kadang ngalaksanakeun opsi. Oh iya opsi. Mang Aop jeung diusi. Ya operasi bersih. Aduh ditilepan dibawa ka mana ya terusna? Ade teh gini. Di paling mana nu aya jaman? Eta di handap tah. Aduh bujur ka anginan tiis.